dakwah, ini dakwah bukan ngajar. Dakwah sama ngajar beda. Abdi mah nyeta tacan tiasa ngiringan kitu teh, ngajak-ngajak batur teh eta mah kene tugas ajengan. Ngajak mah teu kudu ajengan. Ngajak mah budak leutik oge bisaeun. Ngajak mah orang bodoh oge boleh, namanya doang ngajak. Ngajak mah semua orang bisa. Ngajak bukan ngajar. Dai, dakwah, ngajak silahkan. Dakwah ilallah. Dongkapan tujuan. Kos di dia dari kapungkur abdi teu panuju sebetulnya pang kiai. Para kiai, para penceramah hantem-hanteman di panggung bobak belur nyarekan orang-orang tukang teduh. Nyarekan orang-orang anu tarah ka masjid. Nyarekan orang-orang anu selama ini terkenal dengan masjid. Ente salah dakwah macam tuh. Dongkapan ke bumi najabat tangannya, sampaikan mau itu hasanahnya dengan penuh kasih sayang, tidak ada karena siapapun selain karena Allah. Datang mereka. Karena kalau kita tidak datang kepada mereka, ibu coba kupingkan orang-orang anu engke lebet kana neraka jahanam dengan penuh rasa sayangnya. Allah tanya mereka, alam ya'tikum nadir? Buka surah Al-Mulk. Apa kata Allah kepada gerombolan saudara-saudara kita yang lebat karena neraka jahanam? Alam ya'tikum nadir? Alam ya'tikum nadir? Qalu bala qad ja'ana nadirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Hei kamu, kata Allah, alam ya'tikum nadir? Apakah dulu di dunia tidak ada saudara-saudaramu yang datang kepadamu? Apakah dulu tidak ada saudara-saudaramu yang memberikan nasihat kepadamu? Apakah dulu di dunia tidak ada saudara-saudaramu yang mengajak kepadamu agar taat kepadaku? Kalau kita sudah datang pasekes kepada mereka, maka apa kata mereka? Mereka terperanjat. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Leres ya Allah, nggih ya Allah. Dulu waktu hidup di dunia banyak saudara-saudara kami datang kepada kami. Dulu waktu hidup di dunia banyak saudara-saudara kami mengingatkan kami. Fakadzabna, malah kami mendustakan mereka, malah kami menertawakan mereka, malah kami mencibir mereka, malah kami memfitnah mereka. Bade kumaha upami eta jelema tos didongkapan ku urang saudara, maka lepas tanggung jawab kita. Ketika Allah tanya para penghuni neraka, mereka tuh menjawabkan di akhirat mah teu tiasa bohong. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Eta ibu-ibu geus nangtung siang geus cangkeul lain. Batur dariuk Ustaz, abdi kan nyepeng orok mangga. Bener naon tapi ulah wakah. Mau balik mah. Acan beres. Pak Lurah, punten, tadi abdi ceramah teh tabu 800. Jigana enak tos aya tabu 11 lah. Untung bohong Pak Lurah. Kau mau beri undangan dadak jeung yang lila pan aneh. Lajengkeun. Sekedap deui. Lajengkeun atau cukup? Lajengkeun. Masya Allah. Rupina ngadenger baradak teh Pak Lurah. Panginten ngupingin kamari ta. Waktos di kantor, abdi kamari nyarios ta di kantor. Cek abdi, Pak Lurah, urang survei sia penting pangtolaban aina jeung penting isukan. Isukan ge sia aing rek tolab ka dieu. Ditingali sia apakah pinuh ayeuna atau pinuh isukan. Aing mah teu niat nonton sineng tapi aing rek ningali marane. Cicing Pak Lurah siapkeun kursi di hareup, urang nonton babareng. Pan inamal amalu biniat Pak Lurah. Teu niat nonton golek aing mah rek ningali marane loba penting ayeuna atau loba isukan. Hese nyata ngalakeun kiai mana jangan ngacabrul. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan. Naon tadi teh? Sampai ke mana tadi teh? Tuh, soalnya sampai golek. Ayat ketika orang-orang saudara sudah kita datangi, manehna teh teu tiasa nyangkan, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
sadayana engke teh anggota badan teh bersaksi di hadapan Allah, termasuk lamun urang tos dongkap ka eta jelema ngajak kepada Allah, hari-hari ngajak ke masjid, ayo orang sama-sama ibadah taat kepada Allah, ari pek teh mungeun eta jelema, ari pek teh malah banting pintu, ari pek teh malah nyaci maki, ari pek teh malah fitnah. Tah engke dipayunan Allah manehanana teh bingung menjawabnya. Qalu bala qad ja'ana nadhir fakadzabna faqulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Tapi lamun saudara taacan ngajak saudara-saudara anu lain asik tahajud sorangan, asik zikir sorangan, pemajikan diantepkeun, anak-anakna diantepkeun, tatangga payun tukang kanan kiri diantepkeun. Oh eta rasa manehanana pangsolehna, selengkah lagi mau lebet ke dalam surganya saudara. Nyaho-nyaho pundak kiri jeung pundak kanana aya nu memegang, nyaho-nyaho kaki kiri jeung kaki kanana aya nu nyekelan, ditingali teh uluh pamajikan aing, ditingali teh uluh eta tatangga kanan aing, ditingali teh Allah eta dulur aing. Kabeh anu teu pernah diajak diingetkeun ku manehanana teu hayang ditinggalkan asup ka surga soranganan, tapi manehanana ngahujat ka hadapan Allah. Ya Allah, abdi henteu ridho saudara abdi anu soleh ieu lebet ka surga sosoranganan, karena di dunia tidak pernah ngajak abdi sekalipun, di dunia tidak pernah menyampaikan kebesaranmu sekalipun, tidak pernah mengingatkan tentang azab kubur, azab neraka jahanam, nikmat kubur, nikmatnya mahsyar, nikmatnya surga, tidak pernah ya Allah. Maka hari ini aku membalas meminta keadilanmu ya Allah, kawanin abdi kana neraka jahanam ya Allah. Maka kita teh teu jadi we euy kana surga ripuh penting abdi di ditu kieu walurah kan aya program namina teh jaulah lain jahula kucing bener yang ngomong jahula teh bodoh, jaulah mah keliling. Jadi aya program di masjid da kiai teh cukup ceramah di khutbah teu cukup kieu teu kuduk dongkap ka bumina, jabat tangannya, sampaikan dengan lembut kasih sayangnya. Teu datang sakali minggu enjing dongkapan deui, teu datang keneh minggu enjing datangan deui, teu datang keneh ah duruk eta mah imahna. Sok gagabah kitu tapi eta mah ceuk nabi dan ceuk abdi. Ceuk nabi eta ulah salah eta. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, abdi dongkap teh ka bumi. Geus bosen meureun eta jelema didatangan dah. Bosen eta jelema didatangan ku jamaah. Pantokna muka manehanana keur nonton TV jeung pamajikanana jeung anak-anakna eta. Begitu nengok abdi sareng jamaah rek sumpingan ka bumina, lain rek minta duit, lain rek minta sumbangan. Aing mah rek ngajak salat maghrib berjamaah ku sabab can aya keneh nonghol salat maghrib. Eta mah euy 30 meter deui kepluk pintu teh ditutup. Ah da jamaah mah euy kanal beungeut. Dongkape assalamualaikum, assalamualaikum, gebraya pintu teh dibuka. Dibuka teh ku anakna anu nongtot leho teh gini. Cek anakna teh, mau ke siapa Pak Ustad? Bapaknya ada dek. Oh bapak tadi ke warung Pak Ustad. Padahal aing neuleuh nonton TV. Ari pas dibuka pintu teh dasar kurang rapi, ari ngomongkeun ka warung, ari suku bapana ngalonjor keluar pintu. Pan meureun aing teh nempo minya suka awewe buluan. Bari ramona teh geuningan palura anu hiji ka kidul nu hiji ka kaler. Dari putih atuh petani sawit teh ya. Ngalonjor eta sukuna. Ah sim kuring dibere ilham ku Allah. Cek Allah cek abi teh kieu. Oh ka warung deh. Iya Pusat ke warung kata dia. Nanti sampaikan ya ke bapak, lain kali kalau ke warung kaki di bawah. Doa eta mah langsung palura kaki nate ditarik tuh. Beleguk dah. Pan budak mah sok jujur nyabunya, sok jujur. Kebluk pintu teh ditutup. Da geus bosen meureunan diajak ke masjid. Begitu dibuka teh cek anakna teh, Pak Ustad, ibu bilang kalau Pak Ustad nanyain bapak, bilang bapak nggak ada di rumah. Siapa yang bilang deh? Ibu bilang gitu. Kalau Pak Ustadz nanya, bilang bapak tidak ada di rumah. Jadi sekarang bapak di mana? Ada di belakang. Jadi budak mah jujur, tuh ngajaran bohong. Mending pergi ke masjid naon hesena. Orang yang pergi ke masjid apa kata Rasulullah?
beritahukanlah kepada mereka yang berangkat dengan kegelapan pergi ke masjid, beritakanlah, kabar gembirakanlah kepada mereka bahwa mereka mendapat cahaya yang sempurna pada hari akhirat. Orang yang pergi ke masjid, saudara, seluruh makhluk Allah illa syayatin la'natullahu alaihim, kecuali setan yang dikutuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Seluruh makhluk Allah, saudara, memohonkan istighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala bagi orang-orang yang berangkat ke masjid. Panlah dina kitab duro geningan seueur, udengna, acukna, sendalna, sadayana memohonkan ampun kepada Allah. Pohon, daun, ranting, batu, kerikil, tanah kering, tanah basah, saudara, burung yang ada di angkasa sana, ikan yang ada di lautan tawar dan lautan asin, saudara, seluruhnya memohonkan ampunan kepada Allah bagi orang-orang yang berjalan menuju masjid. Itulah kemuliaan orang yang berangkat ke masjid. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, inilah amalan yang tidak pernah ditinggalkan oleh Jenderal Sudirman. Yang ketiga, ini kata Jenderal Sudirman, saya tidak pernah meninggalkan zikrullah alias zikir kepada Allah. Dalam hadis dikatakan, mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu mathalul hayy wal mayyit. Orang yang senantiasa berzikir kepada Allah dan orang yang tidak suka berzikir kepada Allah itu seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Makanya kata para sahabat, ketika 313 orang melawan musuh 10.000 orang, saudara, apa kata sahabat? Kita makhluk hidup, masa takut, masa tidak berani kepada bangkai mayat meskipun 10.000 orang? Kenapa? Kita ada zikir, mereka tidak ada zikir. Maka seluruh dibabat habis oleh pasukan para sahabat, padahal jumlahnya hanya 313 orang dalam peperangan Badar, peperangan pertama di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah pentingnya zikir. Jadi entong aneh, hei bapak-bapak, ibu-ibu, bisa didiaya orang yang suka zikir. Oh, zikirna cina ganeng. Atuh lamun entah yang ganeng kecilan eta suara sapekerna. Da zikir mah aya dua, zikir jahar, zikir sir. Bahkan ada zikir khafi yang lebih dalam lagi. Saudara-saudara kaum muslimin rahimakumullah, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullah dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ipalurah bila naroskeun mana ayat zikir? Ayat zikir. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullah, wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah kalian semua kepada Allah. Zikran katsira, dengan zikir yang banyak. Sok baloba zikir, baloba ulah cukup ku 30 tilu, ulah cukup ku 165 balik. Berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Wasabbihuhu bukratan wa asila, bertasbihlah kepada Allah bukrah enjing pagi lepas subuh, wa asila lepas asar petang. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, berzikir dan bertasbih pagi petang dan disuruh dalam jumlah yang banyak. Ini perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Tekun ditanyakan deh, teh sohe apa ente beleguk siapa? Ayat Quran ditanyakan sohe apa ente? Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Nya cina ustaz, tapi kan dzikirna teh henteu lumrah jeung urang. Apan urang mah cina dzikirna teh 33, si eta mah naon cina 160 kieu, si eta mah naon cina geuningan 1000 balik, si eta mah geuning naon cina dzikirna teh sekian balik. Oh, lain batur anu aneh, tapi urang pemahamannya anu can nyampe. Zikir tuh saudara, ada yang zikir dengan mengambil sanad-sanad thoriqah sadayana. Aku abdi dibuka ya supaya orang jadi penasaran. Thoriqah itu sadayana ayat 360 thoriqah sadayana ayat 360 thoriqah. Tina 360 thoriqah catat ya, bisa anu ngajelaskeun deui. Thoriqah sadayana dalam ilmu thoriqah, dalam amalan zikir thoriqah ayat 360 thoriqah. Tina 360 thoriqah saudara, hanya 45 thoriqah yang mu'tabar, yang sahih menurut jumhur ulama, menurut para ulama ahli zikir, ulama ahli thoriqah. Antara lain tina 45 teh naon Ustaz? Hitung 45 na Pak Lurah, da aing ge henteu apal kabehanana.
Sawarehna antara lain ada Thariqah Ahmadiyah, ada Thariqah Asyadziliyah, ada Thariqah As-Satariyah, ada Thariqah At-Tijaniyah, ada Thariqah Al-Basyariyah, ada Thariqah namanya Qadariyah, ada Thariqah Wan Naqsyabandiyah, ada Thariqah Qadariyah Wan Naqsyabandiyah, ada Thariqah Al-Khalidiyah. Aya 45 thariqah anu mu'tabar, anu sahih menurut jumhur ulama ahli thariqah, saudara. Para habaib semua tahu tentang thariqah, para ulama-ulama tahu tentang thariqah. Dan kalau kita mau belajar zikir yang menyejukkan, zikir yang nikmat, belajar khusyuk dan tawadu ketika zikir, sok upami aya jalmi kitu tah belajar. Ai thariqah teh kumaha cenah Ustaz? Thariqah teh kieu, Pak. Urang teh ngambil zikir thariqah ti hiji ulama ieu teh nyanakna ti ulama ieu, ulama ieu ti ulama ieu, ulama ieu ti ulama ieu, ulama ieu ti ulama ieu ti min nanti sampai ka min Sayyidina Ali, aya nu min Abi Bakri, aya nu kaituna teh kitu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, min Jibril alaihi salam, min Allah taala wa tabaraka wa taala. Jadi tembus susunan sanad bahwa maneh diajar di kita tembus kepada Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala ilhamkan kepada Jibril agar disampaikan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ajarkan kepada Abu Bakar atau diajarkan kepada Sayyidina Ali. Tidak tak turun ke Syekh Anu ada bejaan aing bisa lagi Syekh Anu nepi ka urang sadayana. Kira-kira ka artos tanya. Jadi upami ayana naon ulah sok sesat gampang nyesatkeun batur. Naon salah padahal urang teu acan sampai kana bab eta. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Namun zikir makan ayat tempatnya sanes palurah mi hape ari tengah peuting mah ulah tarik-tarik teuing da ngaganggu ka jelema nu keur sare komo make sapeker mah leres. Fitnah engke ka orang umum eta mah zikir sirwe tengah penting mah lalaunan. Aya engke saatnya zikir jahar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makin lami Pak Lurah, makin banyak jumlahna. Ahli zikir mah lain makin cangkeul seteh. Ahli zikir mah lain makin hayang buru-buru enggeus lain saudara. Semakin teristighal, semakin ta'alluq hatinya, semakin kasir perasaanana sehingga hampir tersadar tak ayak babaturan diuk di kanan jeung kirinya saudara, harap jeung tukangnya makin nikmat, makin laju makin nikmat. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Eta teh cenah teu capek gitu teh. Teu capek. Makin laju, makin nikmat, saudara. Itu ahli zikir. Urang makan batur zikir gitu kalah culang cileng, si babel mah diajak zikir teh. Ibu bapak hadirin sekalian saya muliakan, tapi maklum dah urang makan teu acan belajar ka ahlina. Zikirna anu kakarek 33 di zaman kapungkur nembe kahina palura, bari kitu lamun aya mah hayang 11 deh. Tuh. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, sealit berbagi wawasan tentang eta zikir. Maka oleh karena itu saudara, alhamdulillah tentara berjuang bersama-sama ulama serta jamaahnya, tentara berjuang bersama kiai dengan santrinya saudara, bangkit itu semua saudara. Berkat apa itu? Berkat jazbah semangat yang didorong oleh para ulama, berjuang bersama-sama saudara hingga kemerdekaannya yang mereka tidak sempat merasakan dulu, sekarang kita merasakannya. Alhamdulillah. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, kantenan abi hoyong panjang nyarios palurah, apalagi lamun dibereson sistem ngeunah kan teu karasa eta ngomong kan, walaupun teu karaos da abi tahu ukuran orang langkung ya hampir 1 jam 55 menit ya, moal bohong iya. Maka hapunten anu kasuhun ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, hampura Allah masih kena ingat hampura anu ditedak, hapunten anu ditedak namun ngomong teh
taetalah pokoknya mah. Ibu bapak hadirin sekalian berkenan sakantenan abdi teu hilap kanggo ngalubarkeun kasupuhan panginten sanes sareng aparat desa bae ieu anu tarolab sadayana abdi yakin aya anu bersangkutan dosa perdosa sareng pun bapak sewaktos hidupna. Hapunten kasadayana bilih aya anu tersakiti, bilih aya anu terzolimi, baik sakit lewat lisana dan sadayana ge parantos terang kumaha eta almarhum upami tos nyarios matakan pas nguping carosan abdi tong reuas da eta mah panginten tos kitu ti walahirna. Maka karena itu hapunten anu kasuhun atas nama almarhum bebaskeun dosa perdosa anu aya hubungan sareng mantena, baik dosa anu kaluar tina mulutna, dosa anu kaluar tina sikapna, dosa anu kaluar tina etikod hatina, nyuhunkeun dihapunten, nyuhunkeun dihalalkeun, jeung bilih aya anu tolab di dieu hek emut eta bahwa ajengan nasir teh baheula pernah ka aing nginjem duit walaupun hanya 75.000, 25.000, 15.000 upami bade dihalalkeun alhamdulillah. Tapi upami sakinten moal dihalalkeun sok dongkap ka bumi abdi entos tanggal walerna teu aya urusan deui sareng almarhum. Hutang teh pang berat-beratna tuh aja jadi ngaji deui tah aing. Ripu eta geus kitu teh ripu tah jadi ngaji deui tah. Ripu tah. Asa etik mah etik lah. Setik ke setik sekedap. Hutang teh pang ripu-ripuna saudara. Setiap kali Nabi bade nyolatkeun sahabat, anu pertama-tama Nabi ditaroskeun ka eta sahabat, apakah alim mayit ge punya hutang? Lamun cek keluargana cek sahabatna, betul ya Rasulullah, dia punya hutang ke sana, punya hutang ke sini, punya hutang ke sini. Apa kata Rasulullah? Salatkan saja sama kalian. Salatkan saja sama kalian. Kalau ada keluarganya yang ngacung, ya Rasulullah, hutangnya saya yang menanggung. Lalu Rasulullah memimpin sholatnya. Dalam satu mafhum hadis saudara, kalau ulama ahli bayan mengatakan saudara, syahid terpenggar lehernya saudara, memperjuangkan agama Allah, hidup lagi, syahid lagi, hidup lagi, syahid lagi, hidup lagi, syahid lagi, sampai 7 kali mati syahid saudara. Tapi eta jelema gagabah karena hutangna, maehna, paehna ninggalkan hutang saudara. Maka apa kata Nabi? Finnar, huwa finnar, dia ada di dalam neraka. Hutang teu bisa minta halal kitu wae. Matakan upami bade ngahalalkeun, alhamdulillah. Sakinten tidak menghalalkeun, sok dongkap ka bumi abdi anu tanggal walerna. Tuh kan jika repe jika heueuh gara dihutangna teh. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hapunten nambihan saalit, insyaallah jumpa di lain kesempatan. Abdi pamit sareng mohon doa kasadayana panginten bade setar deui kaping 18 Pak Lurah. Enjing masih aya teh kesempatan hayang nempok momonyetan heula tah aing. Enjing teh nya. Tong digeureuh-geureuh aing bari nyumput ge. Tos 17 tahun eta henteu nempo ramean di walahir. Ngan sok dibibita we ta keluarga tempos yaang cenah di walahir. Wal aya di mana-mana cenah. Kantenan air matos Covid 2 tahun leuwih. Rek bebeakan sia di walahir gitu. Mata keari kitu malah aing meuli tiket tanggal 18 setar jadi tanggal 17 aing bisa nempo momonyetan heula. Ibu bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, hapunten doakeun ku sadayana sareng doa ti abdi teu kantos disuhunkeun deui, urang sami-sami doakeun kanggo keberkahan, kasayaan, kamaslahatan urang sadayana. Di dieu cing majeng sagala-galana. Allah turunkan rahmat serta magfirahna. Atuh abdi ge anu tos dumuk di ditu. Mudah-mudahan tiasa dongkap dalam waktu yang singkat ke tanah walahir dengan kemudahan yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Jumpa lagi di lain kesempatan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.